Wasuna dan ilmu dan sunahakan apa ngabereskeun buka. Ida saya kana al-buruba percaya yakinkeun ya wong al-buruba itu wa yu'rafu lan den kinauhi ya buru fi umroni ing dalam bangunan wasokaro lan pelataran alati biha dibarun kang tetes biha kalam alati dibarun apa barang gunung di Jawa Risuai kalawan pirangi sinar min akhlak ketoni saking pirang-pirang luhure pagar wal jibari lan gunung watak dimuhu ala sholati lan den sunataken apa ngadinaken buka ala sholati ingatan sholat ilang yaksa lamun palawati iya si wong minta ini saking ngagariskeun buka wawatal jamaati ing pote berjamaah au takbiratul ihrami atawa takbiratul ihram wallahu a'lam bishawab. Terus kayak mau kayak gitu mah dulu agak kayak pola itu balik. Pola itu balik. Teman itu A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muhibbut sabari yasilu lil mayyiti kullu ibadatin tuf'alu anhu wajibatan aw mandubatan. Wa qala muhibbut tabari, parantos berkomentar seorang ulama besar yakni Syekh Al-Muhibbut Tabari. Kieu cenah cek Syekh Muhibbut Tabari yasilu lil maiti kullu ibadatin tuf'alu anhu wajibatan aw mandubatan. Ieu keterangan Syekh Muhibbut Tabari menepis karena pendapat-pendapat saudara orang anu beranggapan bahwa putuslah anu hidup jeung anu maut. Jadi andai kata orang maca zikir, ngalaksanakeun salat, menuju pahala diisolkeun kana si mayit moal cenah moal nyampe, capek-capek. Di mana dalilna? Ternyata dalil ditampilkeun salah sambung. Anu ditampilkeun dalilna eta teh idza mata banu Adam in qata amalu ila min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw walin shalihin yad'u lah. Eta dalilna nu diangkat ngadalilan bahwa amal-amalan jelema nu hirup moal nyampe anu maot. Eta salah arti, eta mah ngomongkeun ge tentang si mayit bahwa ketika manusia mati eta amalan putus. Atuh tadi nasok salat, teureun salat aja paeh. Eta amal luhur lain purna eta lingkeng biru. Ya. In qata amalu maka putus amal apa amale ya siman mata teh tadi. Jalma nu paeh si mayitna teh. Ieu mah kudu dirujukeun ka urang kan gitu. Sehingga orang lamun tahlilan, lamun ngaji Quran, salat, hadiah segala macam moal nyampe cenah gitu. Jadi eta mah amal ibadah si mayit anu putus ge karena maot, biasa puasa atau mau bisa puasa. Biasa salat bisa salat ya maot ye. Kecuali kana tilu ngalir. Nu tilu nyata hiji ilmu anu bermanfaat. Dua
hiji amal jariah. Non amal jariah. Jadi orang beramal tapi permanen barang nanti ya, sehingga orang mau terus abadi di dalam dunia. Maka eta pahala terus. Model orang ngebangun pondok pesantren, ngebangun majelis taklim, ngebangun masjid, mushola, eta selagi dipakai, walaupun orang terus maut, eta pahala terus ngalir. Jadi seorang oleh tamah aset turang, eta ada saham kurang, anu di dunia, maka pahala terus ngalir ke orang. Investasi. Madrasah gitu menurutnya. Madrasah. Jadi pokoknya anu digunakan pikir ibadah, pikir mengenal Allah jeung Rasulullah, pikir ngelaksanakan ibadah ke Allah, eta ketika kurang didanai tetap bakal ngalir walaupun kurang pesmal. Maka kurang kudu boga ta aset. Hiji bukan itu tadi. Wakaf tanah misalnya. Tapi wakafna lain jeung gardu main gaplek ya. Eta mah ngaranna dosa jariah. Karena dosa ge jariah. Dosa. Jadi orang misalkan ini di tempat, misalkan di spotiknya, orang mau tetap terus masih kena masih kena diaktifkan ya, dugem segala macam jadinya. Eta orang gede-gede gitu. Baik, dosa aya baik. Soto yang dugem. Oh, Ustaz kamu itu dugem. Lo pada ngupai segala. Ini Ustaz gaul gitu. Cek tiap hari. Jadi eta hiji sedekah jariah. Bocoran tak aset urang, walaupun urang maot tetep aya kana. Anu kaduana naon? Tadi teh awalan ilmin yutafa'u bih. Ilmu anu bermanfaat. Mentak urang sautak saeutik pokoke ilmu pagahkeun. Teu kudu boga santri bae. Santri urang ada pemajikan, santri urang ada anak. Eta nu pokona. Diri urang kalau pakai tah pikeun urang maju ke bikin ka pemajikan, ka tetangga, lamun aya santri deui ka santri. Nangke ilmu anu ku urang dibikeun teh ka batur. Dibikeun deui. Engke kumaha diamalkeun kan aja teu dibikeun deui ge, diamalkeun. Urang maot mah ngamalkeun ilmuna sababiah ti urang. Eta tetep ngalir ka ditu pahalana, manehna salat, atuh gajalan jeung manehna emang kan di sisi lain urang penyebabna kan. Urangnya menang bagian didinya. Lain pahala bagi dua salat teh. Itu utuh 100%, dikurangnya 100%. Walaupun orang terus ngagoler di alam kubur, tetap pahala ngalir. Jadi kira-kira orang geus jompo itu teh bisa naon, geus putus amal urang teh bisa kukumaha. Tapi aya aset urang yaitu ilmu anu bermanfaat. Anu katiluna adalah anak soleh. Jadi kurang anak dididik, namun teu bisa titipkeun ka batur sampaikan menjadi anak soleh. Daik melaksanakan ibadah ngadoakeun ka urang, keun teh ngadoakeun ge, ari teh mah berbuat amal soleh, eta kan hasil karya urang. Maka ketika mana hidup dalam dunia melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, urang tos maot itu tetep ngalir. Mentak lamun urang teu boga satiluna minimal hiji lah arahan. Lamun urang teu boga amal jariah, eta mah kudu boga duit nya, kudu bos eta mah. Urang mah jelema miskin, teu boga duit, teu boga harta, geus bro. Ieu teh ilmu anu bermanfaat. Urang teu boga ilmu bermanfaat, atuh urang teu boga anak. Pesantrenkeun urang didik supaya jadi anak soleh. Anak. Ya, jadi nek miskin nek kaya sebenarnya potensi pikeun mendapatkan dari teh asetnya anu tilu teh. Nah jadi ulah alasan aing mah cenah susah ya moal bisa. Tapi ternyata kan urang boga anak. Itu lebih bagusnya satiluna. Bagusnya satiluna. Karena paling itu lah gugur. Iya, betul. Mentas iya loba. Tah eta doang cenah nu ngalir. Adapun cenah urang misalkan sok tahlilan, zikir, maca Quran, eta moal nyampe. Ya, dengan dalil tadi teh eta mah teu nyampe. Jadi anu putus ge amal si mayit jeung amal urang. Mata cek Syekh Muhammad Tabari di dieu yasilu lil maiti. Nyampe mang lil maiti kasih mayit namun nyampe kulul ibadatin seluruh ibadah apapun bentuknya kulna kul jame puasa, sholat dan sedekah nyampe kasih mayit kulul ibadatin seluruh ibadah tuf'alu anhu anu kurang dilaksanakeun ngageutian si mayit anu tos maot teh eta mah meureun cenah ibadah wajib doang sudah mantep wajibatan au mandubatan
arek ibadah wajib dah atau sunnah eta nyampe lamun kurang dilaksanakeun. Urang misalkan salat pahalana nya model pahala urang diisolkeun kasih main CS urang misalkan orang tua urang guru urang eta nyampe. Wa fi syarhil muhtari li mu'allifihi madhabu ahli sunnah inna lil insani ayyaj'ala thawaba amalihi wa salatihi li ghairihi wa yasiluhu. Malah dibuat di syarah kitab Al-Muhtar li mu'allifihi bagi pengarangna kitab Syarah Al-Muhtar. Kieu bahasana madhabu ahli sunnah ari madhab ahlu sunnah wal jamaah. Innalil insani bahwasana bagi manusia aya ja'ala sawaba amalihi kedah ngajadikeun ganjaran amalna wa salatihi jeung ganjaran salatna li ghairihi pikeun selian manehna. Wa yasiluhu jeung eta si ganjaran teh nyampe kasa ka jalma anu kurang di isolan hadiah teh. Jadi orang salat, puasa, misalkan sedekah, itu pahalana kurang diisolkeun ka ditu. Eta nyampe. Di mana dalilna? Ja batul man kitu berkoar-koar bakal percuma. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Jadi eueuh bagi seorang manusia terkecuali hasil karya mana dalam dunia. Jadi hasil salatna, puasana, zakat adapun urang moal bisa disolkeun ka ditu. Atuh kumaha eta? Al-Qur'an teh di surah Muhammad ketika manakeun wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Cek Allah eta kapan di Al-Qur'an? Wastaghfir li dzambik. Geura minta ampun maneh wahai Nabi li dzambika bagi dosa anjeun. Tapi awas Nabi mah moal kena dosanya karena maksum hatina mah hanya kesalahan anu teu ngakibatkeun dosa. Tapi bahasa dzambik. Geura minta ampun pikeun dosa anjeun. Walil mukminin jeung pikeun dosa-dosa mukmin lalaki wal mukminati jeung mukmin-mukmin awewe. Berarti urang menghirup ya ku Allah kita minta ampunan atas dosa-dosa anu dilakukan orang-orang mukmin baik laki-laki maupun perempuan. Berarti kan bisa amal urang tuh. Amal urang eta bisa nyampe ka ditu. Buktina ketika urang ngadoa kita gitulah. Kita mah mintakeun ampunan. Tak nyampe. Lamun urang ibadah pahalana diisolkeun karena si mayit nyampe karena doa kapan teh Allahumma ja'al wa ausil sawaba ma qara'nahu misalkan Al-Qur'an al-azim atau Allahumma ja'al sawaba ma shallaitu ila qabri anu bin anu nyampe eta karena kan doa itu nyampe lamun teu nyampe Allah moal ditahan moal aya bahasa walil mu'minina wal mu'minat. Bahkan di surat Al-Hasr Allah berfirman walladzina ja'u min ba'dihim walladzina jelema-jelema jauh anu darongkap min ba'dihim setelah sahabat muhajirin jeung sahabat ansor yaquluna eta nyarita kumaha nyaritana di Al-Qur'an dicantum rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Eta ngadarong kitu lah orang-orang setelah sahabat ansor jeung sahabat muhajirin rabbana wahai pangeran kami ighfir moga-moga ngahampura ka kami wal ikhwanina jeung ka saudara-saudara kami seiman. Mana alladzina sabaquna bil iman orang-orang anu pantos dipayun ninggalkeun kami dengan membawa iman. Entos marawat heula didoakeun supaya dihampura dosa-dosana. Wala taj'al fi qulubina ghillan. Jangan dijadikeun di hati-hati kami ya aya ghillan aya unak-unak. Kasa lil ladzina amanu kana orang-orang anu beriman. Eta pan Al-Qur'an Allah anu berfirman bahwa orang teh kita mintakeun ampunan karena orang-orang sebelum kurang anu tos marawati heula mawa iman. Eta berarti kan doa nyampe. Mata urang ketika tahlilan ngadoa ka Allah supaya bacaan tahlil urang, zikir urang, Quran urang disampaikan ke si mayit eta nyampe. Kumaha teh nyampe na Rasulullah ketika praktek salat, ya salat mayit. Dina doa, dina takbir katil kita naon? Maca doa kan? Eta hadis eta. Hadis orang salat mayit eta sembarangan berdasarkan hadis sahih
Bahkan saudara orang anu ngomong ke nyampe ge ka simait ngelaksanakeun salat pas kitu sarua. Takbir pertama maca Fatihah, kedua maca sholawat, katilu maca doa, kaopat ke doa. Bahkan katilu mah kudu khusus ka simait Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasir madkhalahu terus kan itu. Eta berdasarkan hadis di tengarang. Lamun teu nyampe mah Rasulullah ngedikos kitu ka urang. Mentak jelasnya apapun ibadah urang anu dilakukeun aju pahalana urang diisolkeun ka simait eta nyampe ulah ragu-ragu deui. Adapun batur berkoar-koar eta mah salah sambung dalilna. Kurang ngopi di urang. Kuduna mah loba ngopi. Jadi kurang ngobrol, salah paham sendiri bae. Akhirnya geus memponis bahwa amal ibadah urang eta moal nyampe walaupun diisolkeun ke simait. Wa yustanu lisaimi ramadana wa ghairihi tasahhurun. Kurang kembali ke permasalahan yaitu tentang puasa. Taurang pan lamun puasa sok aya istilah sahurnya. Bahkan sok marak di orang ngudakeun sahur. Walaupun sok ada tangga nu marahan. Keliling teh ngudang-udang ke. Eta ku masih hukumna sahur. Wa yustanu ternyata disunahkeun liso imi Ramadana bagi jalma anu rek ngalaksanakeun puasa Ramadan. Wa ghairihi atawa rek nunaikeun ibadah puasa lain Ramadan, misalkan Senin Kemis, Ayamul Bid, atau Arafah, atau puasa ieu teh Tarwiyah, puasa Daud. Eta pokoknya apapun itu puasa, na Ramadan atau selain Ramadan, sunnah hukumna tasahurun urang teh ngalaksanakeun makan sahur. Lanjut iraha sahurna wa takhiruhu malam yakno fi syakin wa kaunuhu ala tamarin bi khabarin fihi. Wa takhiruhu sunnah deui ketika orang melaksanakan makan sahur eta kurang dipanjurikeun. Ya, jadi ulah tampil teuing. Ieu mau orang sahur cenah jam 8, pas balik tarawih. Eta mah sahur teh mah ngawadah. Jadi aya buka, aya ngawadah, aya sahur. Sahur mah minimal eta di jam 12 kan itu. Biasanya kan sahur jam 8, bukannya jam 8. Jadi mulai dibuka waktu makan sahur eta jam 12 lewat. Eta mah jam 12 lewat maka berarti awal kan eta mah. Pas masuk sahur sih, tapi awal. Eta kebenaran kasunahan takhir. Anu akhir mah tah ketika jam misalkan diurang malah 3:30. Pokoknya mah aya istilah imsak tanya eta ge sarua dibid'ahkeun ku saudara urang bahwa imsak itu adalah bid'ah ku dituna tina Rasulna. Ayat zaman Rasulna. Karena Kang Rasul ge gitu, ngan bahasa lain imsak. Ada nama pan imsak eta teu nahan, hartina mah pan can waktu emang puasa. Lamun saum geus waktu puasanya ta waktuna muncul fajar pas subuh eta mulai puasa urang. Adapun sebelum subuh atau can, cuman orang yang imsak artinya menahan diri walaupun memang can waktuna. Supaya naon? Supaya orang kayak pas subuh ulah keur ngaheum-heum sangu. Ribut kan urang. Mana kayak imsak Rasul pernah ngelakukan teu? Lain pernah. Kitu bae Rasul mah sunnah hukumna. Kumaha aya hadisna? Cek dina hadisna la yazalun nasu bi khairin ma ajilul fitrah wa akharus sahur wa sahatas sahuru wa sahata ya hansa wa sahata saharna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumakunna ila salati wa kana qadru ma bainahuma 50 ayat. Jadi kan Rasul cek dina ieu hadis la yazalun nasu teureun manusia bi khairin aya dina kebaikan cek Kanjeng Rasul. Ma'ajilul fitra selagi manehna sok mempercepat kana buka. Waktuna buka geus jelas, geus nyata, langsung buka. Teu dibuka engke eta teureun-teureun bae tidak henti-henti aya dina kebaikan. Wa akhirnya wa akharus sahur. Jeung eta jelema ngakhirkeun kana sahur, teu tampil teuing. Jadi pas rek menjelang subuh gitu. Kira-kira kayak aya ukuran waktuna. Satu mah ukuran waktuna ta Kanjeng Rasul. Nah aya hadisna sahih deui, tasaharna kami melaksanakan makan sahur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumakumna kemudian kami hudang
ila sholati pikeun ngalaksanakeun salat. Maksudnya salat subuh. Jadi untuk sahur salat subuh. Dan juga waktu antara sahur dan salat subuh, saku masih wa kana qadru ma bainahuma khamsina ayat. Ukuran limit waktu di antara sahur jeung ngalaksanakeun salat subuh eta kira-kira 50 ayat. Jadi lamun urang maca Al-Qur'an sebanyak 50 ayat eta karak subuh. Jadi beres ka sahur, tos tengah dahar naon deui, teu nginum naon deui, kira-kira maca ayat 50 ayateun eta langsung melaksanakan salat subuh. Berarti kan aya jeda dinamakan sahur karena iya salat subuh. Berarti eta lah bahasa urang mah imsak. Jadi praktek mah terus dilaksanakan kok kan Rasul cuma nama emang. Nama eta menang urang karena imsak itu kan artinya menahan diri. Akhirnya orang sok sering imsak eta ulah khawatir deui. Eta kelakuan terus dilaksanakan ku Kangjeng Rasul di masa lalu. Cuman bahasa doang. Atau eta mah bahasa doang ieu nya. Kumaha cenah lamun urang dina waktu imsak masih makan masih minum, teu naon. Karena mulai puasa mah dimulai muncul fajar sampaikeun ka surut matahari. Ngan tadi teh urang sunnah hukumna jeda supaya ulah sampaikeun tadi teh meujeuh napas muncul fajar urang masih kene merendahan kene. Masih kalolosan. 2 jam. Wa kaunuhu ala tamarin jeung keadaan sahurna teh sunnah ala tamarin nyata makan kurma. Jadi lamun bisa mah orang stok beli kurma lamun teu boga pelak nama pikeun ngalaksanakeun sahur. Di mana dasarna kok orang sunnah ketika sahur eta kurma jangan ada yang buka doang. Oh di khobarin fihi karena berdasarkan hadis. Aya hadisna. Jadi sahur ge nyata sunnahna ngadahar kurma karena aya hadisna. Wa yahsulu walau bi jur'ati ma'in. Eta ari ieu ukuran sahur eta sakumaha sih sehingga urang teh menang pahala sahur. Jadi berarti anggap entah ganjaran eta sahur, aya ganjaran karena hukumna sunnah. Lamun kurang laksanakeun nang pahala, teu dilaksanakeun memang teu naon. Cuman pasti ada efeknya. Mana efek nangke emah segala macam, dehidrasi, akhirnya panurana mulia. Tapi lamun dilaksanakan menang pahala ongkok, dampak positifnya orang bakal menang efek positifnya bakal menang karena syariat dibentuk kita bikin 2 faktor doang, hiji jalbul masoli, kedua darul mafasid. Ya, mentak dikembalikan karena dua kata jalb ya, mabda syariah jalbul masoli wa darul mafasid. Jadi dibentuk syariat eta aya hukum sunnah, aya hukum haram, makruh, wajib segala macam. Eta hanya bikin 2 tujuanna. Hiji bikin mendapatkan nilai positif, anu kaduana bikin menghindari dampak negatif. Sakecil sahur hukumna sunnah, eta lamun kurang laksanakeun pasti loba hikmah. Tapi lamun kurang teu laksanakeun eta pasti bakal menang dampak negatif. Karena ini syariat Allah maha mengetahui kana ciptaan. Dibentukna hukum eta bikin kamaslahatan urang. Jadi lamun urang teu sahur berarti kan teu make syariat. Salabaya bunuh diri. Tileutikna eta makruhnya. Komoting haram. Ya, maka kesebab hukum Allah mah patuhi urang. Kahari teh kahari laksanakeun pasti aya kebaikan bagi urang. Eta sakumaha sih sehingga urang teh menang pahala sahur ukuran ieuna ukuran sahurna wayah sulu bisa hasil ngelaksanakan syariat sahur walau bijur ati main sanajan seteguk cai. Ada urang apa bedanya? Urang misalkan udang naik mepet kabur ka subuhan tarang aya kana waktu aing cenah kumpul pintu sahur dan kabur akan lontong tua cai ke cenah sateh teh kok. Asupan biasanya sahur namanya mau waktu bersendam. Iya di dahar itu di dahar. Jadi padahal nama walau bijur ati main sanajan seteguk cai ge eta hasil pahala sahur. Tos cukup eta ge. Orang sok hayu we pan curhat ke ka 7 jelema. Jangan selalu gitu sahur. Lontong nang biak bener. Kudu main kabur sahur, hadena aya sasakolok keneh. Atau kurang 4 cenah samangkok.
Eta disebut teh sahur. Karena urang mah sahur eta kulina ngadahar sangu bae. Jadi hasil pahala sahur sanajan orang hanya seteguk air doang. Ira waktuna eta sahur wa yadkhulu waqtuhu binisfil laili. Masuk waktuna sahur binisfil laili ku saparo peuting. Jadi masukna waktu sahur eta ketika orang memasuki setengahna malam. Geus anggaplah misalkan mulai pentingnya jam genep ya, jam genep maghrib lah mulai penting. Jadi penting eta min ghurubis syamsi ila tulu'il fajri, dimulai surup matahari sampai ke muncul fajar, eta lail karena. Eta dispilan bagi dua berang, kira-kira jam berapa? Jam 12 lah. Kira-kira jam 12. Jam 12 eta mulailah masuk waktu sahur. Cuman eta mah terlalu awal, kita teh orang sunnah di akhirnya. Jadi lamun orang jam 11 uplak masak laju dahar setengah 12. Aing kepenting macam sahurna jam setengah 12. Ulah eta macam beunang pahala sahur. Karena can waktuna eta mah karake waktu ngawadah. Saya sendiri beda pengalaman. Seri mana masalah ini? Seri hati maksudnya. Laju naon hikmah daripada orang melaksanakan makan sahur. Jadi hikmah eta rahasia di balik ibadah. Hikmah. Wa hikmatuhu at-taqwa au mukhalafah wa hikmatuhu at-taqwa au mukhalafatu ahlil kitab wajhan. Hari hikmahna melaksanakan sahur eta adalah hiji at-taqwa. Nah at-taqwa ngambil ngalap kekuatan artinya orang teh supaya aya energi, aya kekuatan. Pangarupan orang ari tama diasupkeun nasi eta kan mengandung naon? Mengandung karbohidrat. Fungsina pikeun ieu kan kekuatan kana tubuh urang. Cai supaya urang teh seger, ulah dehidrasi. Eta hikmahna di balik sunnah teh. Jadi disyariatkeun orang sahur. Eta tujuanan kahiji adalah supaya orang buka kekuatan. Emang kekuatan eta seger eta ku Allah Subhanahu wa taala mah makalah tauhid. Urusan hate. Ulah sampaikan tauhid dikeluarkan tina hate. Kumaha? Malah dia seger mah ku Allah, kuat mah ku Allah teu kudu sahur deui mah. Eta salah terang, artinya kok tauhid anu aturan di jero ka dikeluarkeun. Eta sarua jeung Batman make sempak di luar celana. Jadi seharusnya mah sempak mah di jero lepisnya. Iya mah kudu sempak di luar lepis. Ya emang aya Batman doang hiji. Eta ge pan aduh, lamun urang ka pasar make sempak di luar lepis disisikeun. Eta kamun aya jelema make jubah, make udang, aing mah tasawur seger mah ku Allah. Kuat mah ku Allah, berarti eta adalah ahli tasawuf Batman. Jadi tauhid ya di dalam hati. Ya fikih, kurang sahur, tetap hati manekatkeun aing makan sahur, kekuatan mah Allah anu ngieun. Urang hidup anu nungin seger mah Allah, ieu mah hanya syariat doang. Jadi eta anu tilu eta moal lepas sebenarnya hiji tauhid, dua fikih, katilu tasawuf. Urang mah kadang-kadang hiji dipake, dua dihilangkan. Nu hiji dipakai, nu dua dihilangkan. Nu dua dipakai, nu hiji dihilangkan. Satiluna dalam kehidupan. Ketika orang nyabok plak tasawuf, orang sabar. Artinya sabar eta lain cuma diusap, geus diuruskeun deui. Eta mah ngaranna polomo. Lain tasawuf. Jadi hata sabar. Moal mungkin eta jelema ngagerakeun dengan lam teh gerakeun ku Allah. Ieu mah geus takdir. Aing mah ieu mah geus menjalani takdir Allah Subhanahu wa taala. Sabar hata. Karena antisipasi. Pernah kulung ora aja nih. Nah, jadi dina hate pesan ke tasawuf bahwa eta adalah takdir ya Allah, orang hanya menjalani takdir dalam kehidupan dia. Nggak sabar orangnya. Ngan cek fikih
ayah hukum jinayah kapan? Ayah hukum kisos ketika dicabok deui lapor dengan polisi. Sesuai dengan hukumnya. Cek orang emang pula sabar. Ya adalah ujian Allah Subhanahu wa taala duka ada pula. Ya, kalau berdosa atau ada namun pula berdosa berarti kan pula ya enggak diuji kalau Subhanahu wa taala. Enggak sama pula nerima kalau Allah Subhanahu wa taala protes, ente ngeluh, ente nuntut ke Allah Subhanahu wa taala. Ente sampai kieu cek orang, Allah kiamat dia. Kok abdi dihina ke dalam dunia. Tarima abdi mah eta ngaranna sabar. Hati sabar tetap nerima ialah takdir Allah Subhanahu wa taala. Coba di sisi lain pikir jalan ke orang, kalau sampai diberkalakan, lapor ke polisi. Kumaha ya proses hukumnya. Jadi coba kita memajukan ke polisi. Kalau memajukan dilaporkan mah. Jadi tauhid dan yakin bahwa itu gerakan Allah. Tasawufna orang sabar, pikirna kurang proses. Jadi orang ulah sampai ke kieu, saya tahu macam di paling pucuk kelapa bae buat lapor ke polisi terus sabar kayak yongkok. Atau sabar mana hate itu urusannya. Jadi orang kudu nerapkeun seluruh 3 ilmu tadi teh tasawuf, fikih, hijab, tauhid. Ngan ulah tadi teh ulah salah terap. Bagian jero dikeluarkeun, bagian luar dikejerokeun. Nah, jadi ben gitu. Jadi hiji pikeun ngalah kekuatan fungsina. Karena connect dong kan tuh. Bayang ganti sebelah jaya pakai Atawa lamun memang urang urang mah geus kuat najan teu saur ge kula mah sok takat we puasa bari henteu efek dia tetep we seger tetep we kuat au mukhalafatu ahli kitab atawa hikmahna daripada sahur ieu adalah supaya beda jeung ahli kitab Yahudi sok kita puasa ulah dianggap teu puasa sok puasa ngan bae nama trok sahur nah urang supaya beda jeung Yahudi mata urang mah aya syariat sahur ya jadi wajhani jadi maksudnya ieu teh aya 2 wajah hiji lamun urang sok leres lamun berpuasa sok haus berarti fungsi hikmahna adalah at-taqwa lamun urang sok kuat bae puasana seger bae berarti wajah nu kaduana adalah mukhalafatu ahli kitab supaya beda jeung ahli kitab lamun urang teu saur kana mirip jeung Yahudi waduh bahaya aya hadis teh man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum sahaja mah anu menyerupai hiji kaum berarti eta saruan kadinya urang kan saruan Yahudi bahaya jadi telagi tenan eta aya teu saur dia gagal aya masa bulan can pernah saur sekali dia Yahudi jadi eta sunnah hukumnya syariat eta laksanakeun urang jadi hukumna eta bisa 2 wajah. Lamun urang memang ledes fungsina berarti adalah ngalap kekuatan. Lamun urang sok kuat besok seger bae berarti fungsina supaya beda jeung ahli kitab ya karena Yahudi. Jadi syariat eta urang laksanakeun tuduh-tuduh ge supaya menang nilai positifna. Sabalikna supaya terhindar tina dampak negatifna. Wa sunnah tatoyubun waktas sahuri sunnah dari orang teh nganggo sesengitan dina waktu sahur mata kurang kudu melinjak sengit dia mata buka sama motor acan di imah batu mah berbagai macam wangian dikumpulkan supaya beda-beda modalan awak. Jadi orang ke waktu sahur pakai sesengitan. Timbul pertanyaan, waduh, kumaha cenah pan urang lamun keur puasa makruh hukumna make wewangian. Ya. Atau eta pan urang sahur teh make minyak sengit. Atau ke jam 12 kali itu ya atau aya keneh wangina. Tah eta aya kaidahna. Cek kaidah yugtafaru fi dawam ma la yugtafaru fi ibtida'. Jadi lamun saterusna eta dihampura ku agama, tapi lamun mimitina itu dihampura. Artina lamun urang dalam keadaan puasa ye, isuk-isuk atawa dohor make minyak wangi, teu dihampura tah makruh hukumna. Tapi lamun dawam tah neruskeun waktu sahur teh make nama waktu sahur can waktu puasa ye. Lain waktuna puasa. Maka teu naon kan make minyak wangi. Nya sakeneh wangina sampai ka dohor, eta teu naon. Yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida'. Tak sunnah hukumna urang make minyak wangi dina waktu sahur. Ulah sahur jam 12 bau kelek. Da sama lapar kapan barang bisa.
Kalau betul berat Wa sunnah ta'jilu fitrin idza tayaqqana ghuruba. Disunahkan hukumna orang teh mempercepat buka. Jadi lamun datang waktunya buka, plus buka kek. Eta sunnah orang mempercepat. Ngan idza tayaqqana ghuruba. Ngan dia ditemukan muqayyadun bi qaidin sartiyyin, diikat ku satu ikatan ya, diqaidin ku syarat idza tayaqqana ghuruba. Sunnah sote orang mempercepat buka lamun geus yakin bahwa matahari geus turun. Ya, model orang gimana di pantai. Katingali eta si matahari lelapna kana laut teh. Lelap bentos eta magrib. Gegeura buka ulah dungkang kene. Ieu mah urang misalkan teu yakin teu naon, kadang-kadang ragu. Tidak sunah cenah ta'jilul fitri. Kudu mempercepat buka, makruh lamun dibungkang ke. Atawa tah lamun yakin sunnah mempercepat ya. Eta mah urang aya keraguan-raguan kene. Aya nu adzan sabudak leutik. Eta anu ngabimbing teh jangan adzan. Bisi nganyak walan doang cenah. Kelah kedeung. Jadi teu sunah ta'jil lamun urang aya keraguan-raguan. Jadi sunnah saudara geus nyata, geus yakin bahwa matahari geus turun, karena urang sunnah mempercepat buka, ulah dibuka kene makruh hukumna. Tapi lamun teu yakin berarti kan ulah waka sampai ke timbul keyakinan. Laju kumaha urang kanyahoana bahwa eta teh geus waktu magrib. Wa yu'rafu fil imrani was sohari, berarti di dua kadiah ya. Dua kadiah deh. Pertama, wa yu'rafu fil imrani bizawalis su'ai min a'adil kitoni. Kedua, wa yu'rafu fis sahari allati biha jibalun bizawalis su'ai min a'adil jibali. Kumaha tah bisa kanyahoana bahwa orang teh geus memasuki kana waktu maghrib. Wa yurafu bisa kanyahoana bahwa matahari geus surut fil imroni lamun urang cicingna di tempat rame model di kota. Kumaha kanyahoana lamun urang cicing di kota? Bisa wali suai min a'an kitoni. Ku hilangna sorot matahari tina puncak pager. Pan di kota mah pager peluruhnya. Yang bukan duit, bukan duit man. Biasanya yang duit. Depeng. Jadi sok paling pagar sampai ke tengah-tengah bagian matahari kan. Ande kemarin itu bukan duit saya tiket yang pakai naik. Eta bisa kanyahoana bahwa maghrib lamun di kota ya cicingna. Eta pan kehalangan ieu tah, kehalangan temboknya, kehalangan pagar. Eta hilang we sorot matahari. Pan matahari mah pasti mah keneh tah kehalangan tembok. Pan nyorotna kaluhur keneh. Lap eta matahari kan itu. Walaupun kehalangan tembok eta sorotna hilang. Jadi sorotnya hilang, pengen jadikan sorot matahari nata. Sorotnya hilang, pengen tambah pas maghrib. Lamun di kota kan jadikan gitu. Jadi sorot matahari hilang tengah terkode ketika kehalang dia meninggalkan di puncak pagar. Kumaha lamun urang di pelataran, model di lapangan gitu kan. Wa yu'rafu bisa kanyahoan bahwa datang waktu maghrib, bahwa matahari geus terbenam. Fi sohari lamun urang cicingan di lapangan di tempat anu luas alati biha jibalun anu di dinya teh terdapat gunung-gunung model di dilah di Cidok ngadeu ka ditu Gunung Karang kapan kabelah ditu Gunung Putri kabelah dia Gunung Pamajikan Nyen pangharep. Dunia saragi ulang bae pan. ta eta mah bizawali su'ai min a'alil jibal eta bisa kanyahoana teh ku jalan leungit sorot mataharina ninggalin teh di puncak gunung. Misalkan Gunung Karang tuh sorot matahari silang ke dinya. Eta berarti maghrib. Eta mah matahari pan geus teu nya, kahalangan tembok, kahalangan gunung. Tapi sorot mah keneh kan lamun can lolok mah matahari. Lolok matahari eta sorot mah hilang. Kok malah pengeunah mah di pantai urang. Anu pas sunset, pas matahari surut. Eta lolok matahari kahalangan laut. Itu pas tengah maghrib. Tapi lamun lain di pantai mah model di kota, model di kampung, pagunungan, eta kitu. Jadi kalian ke sorot matahari lah.
terus saya salat matahari nabe eta berarti tos maghrib. Jeung mana kana toren teh. Wa taqdimuhu ala sholati illam yahsa min ta'dilihi fawatal jama'ati. Main pendek dijerkeun sugata jamak muannas salim. Lamun jamak muannas salimah definisina kumaha? Wa huwa majmu'a bi alifin wa ta'in mazidataini. Jamak ya. Kalimah anu dijamakkeun teh ku alif jeung teh, bari sadona panambah. Eta ke lamat nasabna ku kasrah, ku jr. Naon sebabna? Tak andul kana patah jamak muannas salimah. Bika ngaranna ge moal bisa mikul, bisa ngajinjing doang. Tetap nanti bisa patah. Tapi lamun lain jamak muannas salimah mah dua kilanya mirip. Tapi ternyata alif jeung teh lain zaidah tah kan? Fawat eta tina fawat kan, teh aya bae kan? Fawat. Berarti eta mah lain zaidah. Pokok eta mah teh. Berarti eta mah jamak muannas salim. Geus lain jabarkeun heula. Min ta'jilihi fawatal jama'ati au takbiratal ihrami. Ya, au takbiratil ihrami itu kana jamaah. Wa taqdimuhu ala sholati sunnah di urang teh ngaheulakeun buka. Kamu ya. Wa taqdimu lan kadingina kana. Tahu dari Fitru yang kita mau. Wa taqdimuhu jeung ngaheulakeun buka. Sunnah urang teh ngaheulakeun buka ala sholati mandirikeun kana salat. Jadi ulah sok kasepeun. Dur maghrib lah yang masuk supaya sampai lah supaya tenang tuh tujuannya ke lain hayang sebutkan kolak supaya ulah kayak itu sholat hayang tenang nggak bahasa justru ke sholat mau tenang ingat kena kolak urang dalam keadaan lapar kolak harus disiapkan dur maghrib kalah lupa tuh urang ngelawan mau lanjut sholat pasti lo mau berjamaah ya tak jabat juga bener lah paling sering baik. Jadi ulah terlalu soleh salah deui make terlalu mah. Jadi sunnahna kalamah ngaheulakeun buka puasa heula mandirikeun kana salat. Ngan ieu ge teu mutlak. Akan tetapi dikoidan diikat ku satu persyaratan. Sunnah salat teh ngaheulakeun buka mandirikeun salat. Illam yakhsha min ta'dilihi fawatal jamaati. Lamun urang terempan akibat mempercepat buka ngaheulakeun buka heula. Urang teh rempan bising katinggalin berjamaah atau bising katinggalin takbiratul ihram imam. Sedangkan pan manggihan takbiratul ihram eta padilanna beda deui. Lamun berjamaah pahalana 27 derajat. Salatul jamaah afdalu min salatil fardhi. Jadi salat berjamaah eta jauh lebih utama daripada salat serangan. Nah, eta urang misalkan lamun aing bukan heula ieu asana aing katinggalin berjamaah. Geus beureum mending salat heula tah. Lamun aing bukan heula asana ieu fadilah manggihan takbiratul ihram bareng imam katinggalin geus sebelum kita mending salat heula. Eta mah urang waktuna nyantai, ja imam nage bukan heula. Atuh urang ulah terlalu saleh mangguan di masjid. Sampai ke kabur minum-minum aca. Sulap-sulap di masjid salat. Ditanya kurang pan serangan mah teu bukan heula. Jamaah dong. Bang korek takluk eta. Bisa aja. Jadi di ketat-ketatnya ada yang sesuai dengan aturan main nama tetap menang sanksi. Jadi lamun teu rempan sieun katinggalin berjamaah, teu sieun katinggalin takbiratul ihram bareng jeung imam, eta sunnah hukumna urang ngaheulakeun salat, jangan ngaheulakeun buka, mandirikeun salat. Tapi lamun tadi teh mah bising katinggalin berjamaah, bising katinggalin takbiratul ihram jeung imam, eta mah mending salat heula buru. Muridnya? Kayak itulah wa qauluhu bitamarin wallahu a'lam bissawab.